seorang masalahnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'f. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'f. Ja'ala min ba'di dha'fin quwwah. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah. Yakhluqu man yasha'u wa huwal alimul qadir. Yakhluqu man yasha'u wa huwal alimul qadir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu Allah alladzi yang telah khalaqakum menciptakan kalian min dha'fin dari keadaan lemah, tsumma kemudian ja'ala menjadikan min ba'di dha'fin setelah jadi lemah kuwatan menjadi kuat. Tsumma kemudian ja'ala menjadikan min ba'di quwwatin setelah menjadi kuat dha'fan jadi lemah wa syaibatan dan beruban. Mohon mutak cesaibah ubanan. Yakhluqu ia menciptakan ma yasha'u yang dikehendakinya, wahwa dan ia al-alimu yang maha mengetahui, al-qadiru yang maha berkuasa. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Salah satu yang harus diterima itu oleh manusia adalah siklus kehidupan, di mana siklus kehidupan itu berawal dan berakhir mempunyai tahapan yang pasti. Jadi kealaman nama can pasti, tapi siklus nama pasti. Demikian pula selain siklus kehidupan, manusia juga akan mengalami siklus yang lebih besar yang mencakup siklus kehidupan, kematian, dan hidup setelah matinya. Nah, tanya jadi siklus eta. Nah, pada tahapan pertama siklus kematian, kemudian menjadi siklus kehidupan. Nah, manusia itu sedang mengalami perjalanan. Tahapan itu pasti walaupun belum pasti teralami. Nya, babaturan babaturan ulin aya nu tos maot? Aya. Babaturan sakola aya nu tos maot? Aya. Babaturan naon deui? Babaturan naon we nya aya nu tos teh payun maot sanajan santragan.
Tah, siklusnya itu belum tentu pasti teralami, tapi dia pasti. Kita sudah mengalami masa bayi, sudah mengalami remaja, anak-anak, kemudian remaja, kemudian dewasa, kemudian mempunyai anak, kemudian menjadi tua. Merenang ayeunanya nu kapayunan teh kan dewasa nama sudah urang teh boga budak atos itunya malah anu tos incuan. Nah, itu siklus yang pasti akan terjadi walaupun belum pasti teralami. Nah, lamun anu budak nungguan jadi remaja nungguan jadi dewasa nungguan jadi anu kolot nungguan jadi naon anjir ini teh kolot kalau bisa sok atuh lamun geus kolot pisan nungguan naon nah gitunya. Jadi siklusna sabab teu aya di dalam siklus kehidupan manusia geus kolot pisan jadi ngora deui teu aya. Nah, tidak ada. Semua itu akan teralami oleh manusia. Nah, maka iwati rahimakumullah, di tahapan apa kita sekarang itu harus juga sesuai dengan apa yang kita perjuangkan, yang kita lakukan, karena itu akan memberikan ketentraman, kenyamanan. Tong nupikeun ka teu move on. Teu move on teh naonnya? Urang teh geus incuan tapi rumah teh asa parawan we nya nepikeun ka aya bahasa naon Nelly teh naon neneli salincah-lincanan ini nya aya centil aki-aki ganjen cenanya tua-tua keladi makin tua makin jadi. Nah eta teh teu on perasaan ngora ken nya keur ngora ditato buaya geus aki-aki jadi cak-cak kan ngareot kulitna oge. Nah teu tah mahan ku panggilan oge nya ku panggilan oge kan teh berubah nya keur alit lucu geulisnya di neng ini lucu gelis neng gitunya ngagedeannya neng deui rada agem boga adi teh neng nya boga tos nikah boga budak bu neng geus jadi nini teu pantes ni neng aya lain ngaran-ngaran teuing mah teu pantesnya ni neng tapi di nini tapi di neng itu teh jadi pepeling kanggo urang sadayana bahwa siklus kehidupan itu tetap berjalan. Syukuringnya sakapung masuk pohonnya sok tara ngaragap kana diri sorangan mun papendak jeung batur teh nyebut teh apa-apa weh padahal bedana ngan satahun. Pada itu katingali leuwih kolot cek urang buat teuing cek batur mah urang leuwih ada anu disebut bapak teh saentragan ke urangnya untung weh meureunan aya nama bahasana bapak teh dalam artian saling menghormati pak dan sejabina. Nah iwati rahimakumullah, siklus itu di dalam surah Ar-Rum ayat 54 diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah lah alladzi khalaqakum yang telah menciptakan kalian dari apa? Min dha'fin, dari kelemahan. Nah, ini ada kalimatnya samanya diulang beberapa kali. Min dha'fin, summa ja'ala min ba'di dha'fin, terus aya deui min ba'di kuwatin dha'fan. Kemudian ada lagi kalimat kuwatan satu kali, ada lagi min ba'di kuwatin kuat. Iya kalau di dalam terjemah bahasa Arab biasa mah menunjukkan sama diartikeun teh dolfin lemah, summa ja'ala mimba di dolfin kemudian dijadikan setelahnya lemah
kuat, kemudian dijadikan setelah kuat lemah. Lemah nu kahiji jeung lemah nu kadua sami teu? Nah, berarti teu saminya. Nah, dikitukeun mah. Nah, memang dalam rumusan para ahli tafsir kalau ada kalimat yang sama diulang dalam satu ayat itu menunjukkan makna yang berbeda. Jika kalimat toharohnya tentang wayas alunaka anil mahid kul huwa adam fatajilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yathurna. Jangan mendekati istri kalau sedang haid sampai mereka itu bersih. Faidata toharna kalau sudah bersih. Jadi bersih nu kahiji jeung nu kadua sami teu? Beda. Bersih nu kahiji mah berhenti haidnya, bersih nu kadua mah geus mandi. Jadi teu meunang ibu karek beres haid engke we sakalian si bapak yang tua towel mandina engke sakalian teu tiasa. Harus bersih lah karena rumusannya seperti itu. Nah, ini di dalam surah Ar-Rum ayat 54 juga kalimat yang sama diulang itu diartikan sama secara terjemah tapi berbeda di dalam makna. Nah, salah satu tafsir seperti di dalam tafsir Ibnu Katsir menyebutkan min dhafin itu dari keadaan lemah itu adalah dari keadaan manusia sebelum diciptakan. Sebelum diciptakan. Orang diciptakan tina naon Bu? Tina cai mani. Cai mani. Samemeh jadi cai mani di mana urang? Di mana? Saripati tanah teh di mana? Dina makanan, dina jengkol. Dina hayam. Nya, terus dina deui nya dina tutuwuhan, dina bebetian, na beas, dina jagong. Ta urang teh aya di dinya teuing bentuk takumaha nya. Terus we ku Allah Subhanahu wa taala dijadikan melalui indung jeung bapa urang sadayana teh sperma jeung ovum nu disimpan di korori makin tempat-tempat yang kuat. Nah, kuatnya gitu, bak didofin kuatan. Nah, lajeng wati marimakumullah itu kalau tidak terjadi proses pembuahan maka akan membusuk. Sel ovum di dalam perempuan akan busuk jadi head. Di lelaki kalau misalnya sampai keluar namun tidak terjadi pembuahan kapiceun, dipiceun, dibersihan. Tak kedingan lamun urang janabat tos junub. Nah, air mani itu kan teu diwadahan, teu disimpen lebar gitu nya. Pi jelemaeun itu lebar henteu. Dipiceun, dikumbah. Nah, itu manusia itu berasal dari itu. Nah, dari benda yang kata manusia saja itu adalah sesuatu yang menjijikkan. Tak cek Al-Quran, mimma'in mahinin, dari air yang hina. Nah, manusiana sorangan oge lamun kena pecai mani eta dibersihan, dikumbah, dicuci. Jadi kan lamun endog teh mah pijadieun indukna nya. Mun endog hayam pijadieun hayam. Mun endog lauk pijadieun lauk. Lamun jelema spermatozoa siga endog pijadieun jelema. Maha mana endog jelema jeung endog hayam? Siapa? Mana? Oh tuh endog hayam mah aya nilai ekonomisna Bu, sakilo 25. Di ditu aya dia turun sakilo 22, gejretkeun deui sakilo 17.5, ngajet teh 17.2. Endognya nepikeun ka di Cina mah geus aya pabrik nyieun endog. Siga endog hayam. Bisa kitunya. Nah, maka iwatimar himakumullah ta lamun urang misalna dina kaayaan kitu lebih berharga mana? Lebih berharga mana? Nya urang cai mani teh kan pi jelemaeun. Endog hayam teh pi hayameun. Lebih berharga mana?
Hah? Cing, nah make dipiceun? Cing saha nu membutuhkan? Mohon bang sperma teh lain ku sabab sperma na tapi ku sabab jelema na eta ge rarasaan ku sabab cenah ieu teh bibit unggul pinter cerdas bari cantang tuh profesor ge aya nu budakna autis ieu mah secara umum cai mani mahal mana jeung endog hayam kitu buktina naon nya nu kaluar oge dipiceun dikumbah dibersihan sok aya nu menjual sperma aduh oh lamun dog maka kan di Islam oge dikeun ka diajarkeun toharoh teh lamun aya cai mani teh lamun nek salat bersihan cing cirini yang jelema na ge geuleuh nya teu berharga jeung lamun misalna bener eta bisa dihargakeun cek aturan hukum agama meunang teu ngajual sperma kan teu meunang nah eta nya Bu sok ayeuna tatangkalan hirup nya terus jelema hirup jelema barang daharna naon nya daharna naon daharna jelema mun teu daging tina sato nah tina tumbuhan pare bebetian jagung buah-buahan berarti jelema lamun eueuh sato eueuh tutuwuhan bisa hirup teu bisa mun bisa ngadahar naon cai mah nginum lain ngadahar ngadahar naon nya sok ayeuna tutumbuhan lamun eueuh itu tumbuhan barang daharna naon jataranya pupuk jeung sajabina hirup jadi hirupnya jadi urang mah lamun eueuh sato jeung tutumbuhan tidak bisa hidup aya tutumbuhan lamun eueuh urang eueuh sato bisa hirup bisa hirup jadi berhak mulia keneh mana manusia jeung tutumbuhan dina level biologis itu tadi cing Bu lamun pare teu diurus ku manusia jadi moal jadi cek saha tatangkalan Bu tatangkalan pohon naon Ibu mun eueuh jelema jadi moal jadi lamun jelema eueuh tatangkalan jadi lamun ku level biologis mah manusia jeung tatangkalan teh ternyata leuwih berharga tatangkalan sabab naon dina rantai makanan ge nya tumbuhan disebut sebagai produsen bahasanya produsen yang bisa memproduksi makanan kedua tumbuhan dimakan oleh belalang disebut konsumen tingkat 1 belalang dimakan oleh kodok manusia mah ada segala malah secara ku belalang dimakan oleh katak atau kodok bisa natenya kodok dimakan oleh orar kodok konsumen tingkat 2 terus ular konsumen tingkat 3 tapi kan kamun orai mun didahar dikersakeun saha nu ngadar orai elang ditewa ku manusia dikersakeun didahar ku manusia itu berada di puncak rantai makanan eta nandakeun leuwih berharga nandakeun leuwih teu berharga nu berharga mah nu handap produsen yang bisa hidup tanpa ada ketergantungan kepada yang
makhluk yang lain. Manusia mah justru di luhur teh cing-cirining kabutuna paling gede. Jadi kalau secara biologis tadi manusia itu ternyata ya tidak lebih berharga daripada tumbuhan dari segi tadi mah. Kedua, geus jadi sperma pi jelemaeun endog tadi jeung endog hayam. Lebih berharga mana? Endog hayam. Nya endog geletukan hiji. Alah eta endog lebar. Aya cai mani ngecelak. Alah eta lebar. Aya nu kitu banjur aya oge. Geuleuh. Tuh, jadi kitunya Bu. Nah, eta teh dari secara biologis. Lajang wae ku Allah Subhanahu wa taala teh dijadikeun proses yang begitu dahsyat, proses pembuahan nepikeun ka manusia jadi we orok, jadi we jelema. Tah. Ada we berharga ayeuna mah jadi jelema mah nya orok. Pikeun ka orok ceurik teh diningna neng nya. Sok mun aki-aki ceurik diningna neng nek. Moal. Jadi berharga geus jadi jelema. Nah, ku Allah Subhanahu wa taala dolphin yang pertama itu dari air mani yang dihasilkan dari saripati makanan yang berasal dari tanah. Manusia dijadikan dari dolphin jadi lemah. Setelah ja'ala mimba di dolphin, dolphin nu kadua summa ja'ala mimba di dolphin. Kemudian Allah menjadikan dari yang lemah kedua, apa yang lemah kedua? Orok. Sabab orok mah disebut sebagai makhluk yang lemah. Teu bisa nanaon, nya bisa nangan ukur ceurik, nya sok lapar dihuapan, hoyong eueut dienenan, hoyong di apa teh dieean. Diombehan yang eman terus nyebut terus itu sangat lemah, hanya kemampuan hidayatul ilham berupa tangisan. Ku Allah teh dijadikeun orok, tapi ku Allah teh Bu dibekalan we orok teh ku kalucuhan. Nepikeun ka ibu cek istilahna mah ngumbahan cai kiih jeung ngisingna oge ibu teh resep we. Da beda jeung nalika ngurus kolot anu geus rempot. Nya kahampangan bau nya puntennya BAB berakna sok beda jeung orok mah bikin ka ieu di aisnya kecewer bagus bisa pipis alhamdulillah cing lamun kolot pokoknya meureun teu ambek-ambekan anak oge tah ieu kecewa bunga di ompolan ogenya dah sehat. Ceurik ngegorowok bunga sehat. Sok lamun teu ceurik-ceurik kumaha. Nah, maka Allah menjadikan di kadang mah itu takwa teh dibere jeung lucuna nepikeun ka kolot teh daek ngurus ku sabab lucu. Sanajan kumaha capek, nundutan, ripuh. Sebab dibere lucuna. Nah, kemudian setelah lemah, maka manusia itu berkembangnya, gedean, jadi budak jadi dewasa. Nah, setelah dewasa itu, manusia itu dahsyat Bu kemampuannya. Ya, aya nu bisa ka Cicaheum, aya nu bisa ka Tasik, aya anu bisa ke mana? Nguntas laut. Ya. Aya anu naik kapal kaluhur leuwih dahsyat Bu, lain ngan ukur bisa ngambang di laut, bisa abus ka laut bari hirup, malah ka dasar laut bisa abus, lain ngan ukur sakadar ngapung keluar angkasa. Dahsyatna jelema nya Bu nepikeun ka segala sesuatu nu teu kapikiran abstrak bisa diciptakeun ku manusia. Gedung-gedung anu tinggi naringkat kabehanana nepikeun ka kabehana teh diciptakeun ku manusia. Nepikeun ka loba manusia anu kieu. Kunaon? Nya seolah-olah tidak membutuhkan Allah geus bisa kieu tingali ieu gedung nyeun saha. Ya. Tingali ieu mobil
gancang hade kieu saha. Pikeun ka seolah-olah untuk apa belajar agama, belajar petunjuk kusabab ngarasa geus bisa kieu. Nah, eta teh pohoknya Bu. Pohok baheulana tinu naon? Nya tina cai mani. Teh pohok eta teh baheula teh tidak lebih berharga dari tumbuhan. Nah, sabab pohok itu tahu dia lupa karena Allah yang memberikan kehidupan. Dan melalui apa? Fa'ahyakum tadi, melalui ditiupkannya ruh ke dalam jasad manusia. Matak manusia teh punya kemampuan yang seperti itu. Gitu. Sok lamun eueuh ruhan bisa moal manusia kitu. Mun eueuh ruhan dikersakeun aya nyawaannya tapi bukan ruh siga manusia ayeuna, atawa lebih sederhana nama misalna teh ruhna aya tapi otakna geus rusak nu gelo cek bahasa urang mah. Masihkah manusia itu berharga? Tong wakama nu gelo nu baheulana pinter terus ketika tua pikun, itu sudah manusia sudah sangat dianggap lagi tidak berharga. Berharganya. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala setelah dihidupkan itu, nah itu Allah yang meniupkan ruh itulah yang menjadikan manusia bisa ini dan itu. Kenapa manusia setelah ditiupkan ruh bisa mencapai pencapaiannya begitu dahsyat, nepikeun ka adigung, sombong ka Allah, nepikeun ka aya anu ngaku-ngaku sebagai Tuhan sagala. Menafikan adanya Allah, tidak membutuhkan agama. Nah, tak Allah Subhanahu wa taala di sini. Nah, kalau misalnya manusia tidak bisa babalik pikir kuningali baheulana kumaha, tak Allah teh tangke kami bakal sumaja'ala mimba dikuatin do'fan. Maka setelah manusia kuat itu kami jadikan menjadi lemah, wasyaibatan, dan menjadi tua beruban. Tah aya nama ame jadi pepeli ngeun manusia teh sakumaha sukses sakumaha kawasan ge hiji waktu mah bakal turun lemah menjadi tua dan beruban. Nah iya Bu, proses yang paling tidak disukai oleh manusia dalam siklus kehidupannya adalah menjadi tua. Ya, tak dengan puntennya aya naon namina teh make up, naon namina teh peremajaan kulit, skincare. Wah, payu eta teh. Payu Bu loba beulina. Neangan artis oge Meriam Bellina anu disebutkeun 50 tahun tapi masih siga 24 tahunan. Payu teh Bu, maluli jadi siga Meriam Bellina teu? Enggak gitu. Ya, pasang titik puspa, ikon manusia atau ikon perempuan yang sudah lanjut usia tapi masih cantik, masih glowing, masih terlihat. Nah, tekurang kitu aya suntik serum. Apa tuh? Pasang detok. Sagala nya Bu. Sanajan dikersakeun cenah, itu bukan menolak ketuaan, paling banter oge melambat ketuaan. Melambat proses penuaan dini tuh, kayak dini sagalanya can waktuna kolot geus kolot. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala itu diperhatikan kade anjeun teh erek mengalami masa itu. Kapan? Secara urutan umur. Nah, secara urutan umur, maka ini mulai prosesi ini umur sabaraha di urang disebut lansia. Itu menurut data WHO itu usia 60 tahun. Ya. Di aturan negara itu yang masuk lansia itu adalah 60 tahun ke atas. 60 tahun ke atas. Nah,
Bahkan perempuan, nah ya perempuan itu justru cenderung lebih cepat mengalami ketuaanana. Ia mengalami proses yang disebut dengan menopause. Menopause itu berhentinya siklus menstruasi. Ketika menopause terjadi, maka manusia perempuan itu sudah mulai berubah secara penampilan fisik, berubah secara wajah, kerutan sudah mulai, bercak-bercak hitam, kemudian juga tidak lagi tegak jalannya, dan yang paling pokok hormon yang berubah. Ai hormon berubah mah penyakit B bakal datang, belikan, baeudang, bosongot, datang ke rumah sakit. Ya, termasuk mempengaruhi proses puntennya, proses hubungan seksual dengan suaminya. Datos usia menopause makan hormonnya berbeda. Karena salira benten, karena wajah benten, karena hormon pun juga berbeda. Ya, menopause itu. Dan kalau misalnya perempuan itu kebanyakan ketika mengalami menopause itu menyembunyikan menopausenya. Nah, daerah da alim dianggap atos henteu deui. Sok Bu. Menopause itu dimulai usia berapa? Ada yang usia dini, contoh seperti 45 tahun itu sudah mulai menopause. Menopausenya. Nah, bayangkan Bu, lamun caroge ibu nyaah teh ku sabab ibu teh itu sabab ngorakna teu kabayang ketika sudah mengalami menopausenya bagaimana manusia itu sudah banyak ditinggalkan. Entah kedingannya loba nu tos ditariung kunaon. Nah, itu nyata teh salah satu proses yang akan dihalami itu adalah nyata ubanan. Ibu mah katutupan ku kerudung, bapak-bapak mah teu katutupan katawis. Ngan lamun misalnya bapak-bapak nangis ubanan komo ibu kamarannya. Jadi proses yang sangat tidak disukai oleh manusia itu adalah mengalami proses penuaan. Maka ku Allah Subhanahu wa taala marhalah saykhoh ini ku Allah diimbangi. Karena kekuatan badan sudah tidak lagi seperti dahulu, maka sudah mulai harus diimbangi dengan kesadaran bahwa ini adalah proses terakhir dari kehidupan manusia. Matak tong loba teuing kahayang. Di mana tah socana mulai dirabunan supaya teu loba teuing kahayang. Ya, benernya ieuna tos mulai dikeriputan supaya teu mos teuing hayang meuli make up. Karena naon lah mama da geus kieu, meuli make up sagala. Istilahnya tos mulai ieu puntennya tos mulai pecah-pecah atau tos mulai menghitam. Dilipan-lipan sagala. Eta tos mulai nya. Kurang pokoknya tas mulai berubahnya mohon ya tas mulai pokoknya berubahnya mulai berubah salira puntennya tas mulai ngabongkokan nepikeun ka meuli baju ieu da dipake ge goreng sok puntennya dugikeun ka keriput baheula mah puntennya anu teu nganggo ieu kerudung kan rasaan lah manehanana geulis kabeh ditinggalikeun make tank top make rok mini sok geus kolot erek make tank top ningalikeun naon lain kabita nu aya ge karunya sieun aus angin mohon matakan ku Allah Subhanahu wa taala teh karena ini perubahan ruhnya sudah mulai berkurang,
maka diimbangi oge ta perubahan ieu. Sok teu kabayangnya kalau misalnya jasadnya sudah menua, ripuh, ai kahayang gede keneh. Siga nu tadi, mun ibu-ibu mah nya ai kahayang gede keneh rumaha misalna teh siga baheula keur ngolah, ai awak geus berubah. Shadow dilipen make tank top. Duh. Nya kabayang tak kala teh diturunkeun tah kahayangna teh diimbangi marhala saykhoh teh. Ibu bener. Ya, tah ibu-ibu mah puntennya alhamdulillah anu kabimbing ku agama teh sesuai teh nya. Sesuai ketika sudah mulai menua teh leuwih deukeut ka pangajian, resep ka ruang riung kanu taqarrub ka Allah. Sok Bu, teu kabayangkan lamun misalna anu teu deukeut jeung agama tara ruang riung di majelis ilmu, umur sakieu di marana biasana? Di mana biasana? Ya, arisan warananya. Nah, maka watimah rahimahullah ta'ala teh kitunya dipepeling summa ja'ala mimba di dhofin kuwatan. Nah, kemudian menjadikan setelah lemah itu kuat, summa ja'ala mimba di kuwatin dhofan wa syaibatan, menjadi lemah dan berubah. Si bapak kitu deui sarua, si bapak oge kolot sarua nya baheula mah meni lecir nya Bu, rambut teh aya nama lecir mastaka. Huna sami sadayana oge kan malami. Tapi kan eta teh ngaimbangi sok. Lamun puntennya si bapak yuswa sakitu, ibu ge sami tos yuswa sakitu. Ai si bapak misalna teh masih kene rambut wah hidung kene awak jag-jag kene, ibu atos monopos tos ieu bisa jadi beger deui. Kalau teh sauyuna kitu nya diraoskeun tah eta teh kanikmatan jeung komo dideukeutkeun ka agama. Deketkeun ka agama teh nikmat gitu. Jadi menyambut masa yang masa yang dihindari itu nikmat Bu. Nah, da urang teh akan menuju sesuatu yang kita usahakan dari sejak kita muda. Nya tong wakamah nu geus kolot rajin ibadah mah nya alus teh nu geus kolot rajin ibadah alus. Komo deui lamun ngora kene. Ayeuna pal baka gorengan mah anu ngora kene ge goreng komo deui lamun gitu. Jadi mata aduh cek Allah Subhanahu wa taala kade. Nah kade hati-hati eta dina umur sakitu teh. Lamun umur sakitu can babalik pikir keneh hese bisa jadi keur menuju akhir kehidupan teh kitu. Hese babalik pikir deui. Nah, semua sama Bu. Jadi akan mengalami proses itu proses. Dugikeun ketika nanti kalau sudah dhofan wasaibatan, sudah menjadi lemah dan beruban, tidak ada lagi yang ditunggu dan tidak ada lagi yang dibanggakan oleh manusia kecuali kesadaran akan kenangan di masa-masa mudanya. Nya aing geus kolot mah nu kabayang teh mara we hayang papanggih teh jeung saha? Jeung babaturan baheula keur ngora. Nya hayang papanggih teh. Tah kitu Bu, aing geus mulai mengalami masa ketuaan mah, maka yang tertinggal hanya kenangan masa mudanya. Dan masa mudanya itu watimah rahimakumullah tidak akan menjadi sebuah penyesalan kalau ketika masa tua itu sudah dimaksimalkan untuk beribadah. Tapi kalau misalnya manusia tidak menyibukkan diri ketika masa mudanya dengan ibadah, yang tinggal hanya penyesalan. Sanajan can terlambat oge itu.
Ngan angger Bu, aing geus kolot mah rek ngadeukeutan ibadah teh. Sok Bu baca bismillah ya teh titik atawa ieu. Oh ali teuing Al-Qur'ana meser. Kan barudak mah nya masa gede kieu ge buka jelas keneh maca. Ibu boro-boro kasihan nu rada gede nu sakieu. Teu katingali keneh kasihan nu rada da gede sada kieu. Geus rada gede ukuran sakieu make keneh kaca nya nya nikmat keneh sanajan teu sanikmat keur ngapalkeun nya alhamdulillahnya ibu-ibu tos surat naon ayeuna tadi ka kuping mah anaba nuju di murojaah teh oh, alhamdulillah teh tos juz 30 mah tos tamat nya kan juz 30 teh juz terakhir tos tamat atuh nya sarua gitu nepi nama ngan beda panginitan gitu nya Bu tapi kan beda gitu ngapalkeun teh sanajan bisana tetap terlambat ngapalkeun ieu ngapalkeun dina usia sakieu alhamdulillahnya gancang komo lamun urang baheula tuh ningali budak terlang-terlang we eta maca anabanya lamun urang baheula mohon sadayana tah eta jadi manusia itu hanya melihat dari masa lalunya itu yang paling besar adalah penyesalan. Nah, supaya penyesalan itu tidak jadi ketakutan di masa depan, pergunakan waktu yang masih ada. Nya urang teu 30 juz ge atuh. Juz 30 kabawa maot teh istilah namanya. Kabawa maot dikeureuyeun. Nah, itu kan nikmat Ibu. So, nikmat ketika kita tua menyibukkan dengan itu. Dak wabi taros bentarnya. Lamun usia di masa-masa tua tidak menyibukkan dengan ibadah, dengan agama, sibuk rek jeung naon? Rek nyibukkeun diri jeung balanja cantang tuh aya duitna nangis kolot. Rek menyibukkan diri jeung naon deui biasana? Ngurus incu. Ngurus incu. Nya lamun eta nikmatna gitu. Nikmatna Allah masih memberikan masa tua itu. Jadi atos geus kahayang geus teu loba teuing lah ayeuna mah matak diarahkeunana teh. Komo lamun keur ngorake kene maca Quran. Eta diajar salat, Bu. Asa si jari-jari kaki menghadap kiblat, barudak oge nu ieu keneh kan hese, tapi lamun geus dibiasakeun mah geus gede teu nyeri biasa. Geus kolot. Bisa? Aduh. Anu nilep ramo nu nyeri cangkeng. Malah nu nilep ramo nu nyeri sirah. Ya Bu, tegak senanya luruskan. Luruskan punggung ketika ruku. Boro-boro lurus geus bongkok. Ya. Tah Ibu teh nikmatna bakal berbeda. Tapi urang masih kena dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Kanikmatan masih kena bisa memerenah ibadah urang sadayana. Mudah-mudahan jadi husnul khotimah. Nah, tos we Bu, lamun tos teu aya deui nya rek mutan naon deui nya. Nya da geus boga duit loba sok. Sana aing geus kolot mah menikmatina ge beda. Rek meuli kiripik level 25 geus kolot aduh. Rek jajan baso keur ngora mah nyelelap keneh. Aya nu mah teu nyelap-nyelap aja. Nah, mata kan geus mulai gitu. Tah eta teh ku Allah teh keur dipepeli, geus entong
tong deui terikat ke kehidupan dunia eta teh geus ciri-ciri tanda-tanda teh geus ciri supaya anjeun teh rek ninggalkeun dunia. Dahareun mulai loba ditinggalkeun, baju geus mulai loba nu teu kapake, tempat geus loba nu mulai teu kadatangan nya, geus loba nu teu katingali. Nah eta teh. Tapi akhirat mah Bu, sanajan geus kolot ge tah tidak terbatas, masih bisa diudag sanajan geus kolot walaupun hanya dengan dikir pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tos maut mah tinggal nungguan sakaratul maut. Nah, ieu orang beriman beda kan sakaratul mautna jeung anu kafir, jeung nu fasik, jeung nu loba dosa. Bedana kunaon cing? Kan anu iman mah nikmat sampai dugikeun ka disebatkeun ku Rasul seperti mencabut jarum dari tepung. Karaos teu? Hipu. Tapi lamun jama-jama kafir mah siga naonnya nyambut linggis, siga nyambut siki kadongdong dina tikoro Bu. Istilah namanya ingin kabaran. Teh nandakeun ku berat-beratna. Nah make berat. Kunaon make berat? Tadi anu loba dosa jeung kafir berat ningalina teh. Ya, ai anu beriman mah nalika sakaratul maut teh hampang pikaresepeun. Nah kunaon? Iman kana naon? Karena apa-apa yang sudah dia yakini selama masih hidupnya, ayeuna nalika genggerong nyawa dina tikoro sudah mulai terlihat apa yang dia yakini selama hidupnya. Ieu meureunannya nu dijanjikeun ku Allah, nu ceuk Ustad Miftah baheula teh. Terus nanya. Ieu meureunnya malaikat Ijrail nu rek nyabut nyawa teh. Ieu meureunannya urang rek meregang nyawa teh. Nah, eta bunga teu? Bunga. Sabab apa yang dia yakini itu sekarang menjadi kenyataan. Terus ku Allah teh dibukakeun, dipelengekeun tah lawang keur anjeun tempat engke di surga teh ieu matak bunga hampang nalika maotna teh. Jadi orang yang beriman ketika sakaratul maut itu dia merasa bahagia karena telah menemukan apa yang dia yakini selama ini. Nah, anu kafir bunga teu? Beratnya berat. Kunaon? Karena dia telah menemukan apa yang dia tidak yakini selama hidupnya, walaupun itu benar. Ya, jadi nu kafir mah geus mulai ieu baheula caritakeun teh tapi tidak diyakini, berat nalika sakaratul mautna teh. Nah, maka wa tabarakallah prosesi ini adalah sesuatu yang pasti walaupun siklusnya belum pasti teralami. Ya. Ngabahas maut mah da nya kitu teu aya nu karesep. Teu resep. Malah nya kitu da tetap manusia itu aya we perasaan tidak mau menerima bahwa suatu waktu dia akan seperti itu. Nah, orang beriman mah teu meunang kitu. Itu ada proses siklus menuju akhir kehidupan dan itu merupakan siklus yang akan datang kepada kebahagiaan. Cek salam kieu nya Bu. Ai bukan hoyong lebet ka surga. Nepikeun ka ibu teh meyakini sanajan can katingali, nepikeun ka ibu teh daek dititah sanajan can kaalaman pahalana nya. Maka ketika ada proses jalan untuk itu kudu nama bunga gitu. Bunga-bungahan karena eta teh bungahan.
Nah, kalau kita tidak merasa bahagia dengan apa yang akan kita dapatkan setelah kematian, nah, ciri ini urang masih keneh loba katalian kudun ya. Kalian kudun. Tadi kalau misalnya manusia itu tidak sadar akan siklus hidupnya dengan bagaimana ketika dia sebelum menjadi seperti saat ini, harusnya manusia sadar bahwa nanti ia akan menemui siklus yang seperti itu. Seperti itu. Ibu-ibu sok ngaibakan maut, asoknya. Berarti sok sayoginya kan kapan kapas sayogi? Aya di RT-nya, di RT. Nah, lamun misalna tos aya teh kapake meuli deui ame engke mun aya nu maot urang teu hese rasaan teh batur we nu rek maot teh ame urang teu hese rasaan batur we nu rek urang teh ada buat teuing urang rasaan. Nah itu nya Bu, mudah-mudahan terjadi pepeling kang urang sadayana. Nah, mudah-mudahan ibu yang sudah pada tahap siklus yang tadi disebutkan, gunakan manfaat. Kalau ada yang masih merasa lebih, misalnya belum pada siklus tuanya, masih muda, pergunakan juga sama, karena belum tentu kita mengalami siklus tuanya. Nah, kita tidak mengetahui ajal kita kapan. Sakitu rupina tiasa kapihatur, aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.